Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tiga luga nu ngajawab salam, mudah-mudahan sing arasuh ka jero surga. Masya Allah, bedasan amin aja ngajawab naga. Kafatir jalan Allah, kamakam jalan sempit, anu hadir maniseur nu ngajawab salam maniseutik. Daun salam daun tales katingali kusim kuring pojok belah kanan ngajawab salam masih kene leuleus. Kahadeta daun talesna ulah dicampuran ku kentang sing horeng, leuleus teh orang sigeung legok ngajawab salam tabab keur mikiran hut. Ieu mah lain goreng sangka ka orang dieu bisi nu hadir boga hutang sing lalunas. Ta eta nu amina bedas ada gede hutangna. Alhamdulillah gede hutang alhamdulillah we saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma passalli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salat. Al-ayah etamimil ayah wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innal hikmatal isra wal mi'raj ta'limu li ummati. Wa qala du'a Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa baligna ramadana wa hasil maqsidana. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur ti payun kersa pamandu waktu penata acara nu kujisim kuring dipihormat sahibul auqat. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajangan, para asatid wal asatidah, santri wal santriyah, bapak haji dan ibu haja nu puji sim kuring dipihormat. Wabi khusus akhinal kiram sesepuh urang sadayana kersa Bapak Ustadz Saiful anu puji sim kuring dipihormat. Teka langkungan kakeresana guru orang sadayana Bapak Ustadz Juliaman nu puji sim kuring dipihormat. Oke teka langkungan kakeresana guru orang sadayana nyatana lanceuk kula Kiai Ahmad Hidayat atanapi Kiai Angling Dharma nu puji sim kuring dipihormat pimpinan Ponpes Barul Hidayah. Mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin. Ya Rabbal. Oke pun lanceuk kakanda saya, sahabat saya Al Ustadz Dr. Lukman. Doktoran jadi mah aing nambahan saeutik teh. Pimpinan YPI Sarinah Hajah Sarinah. Nurang doakan mudah-mudahan beliau sahabat saya.
akrab kos jin dan jun. Jadi kula jun mahna jin. Doakan mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Oke, tekalangkungan para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diketuai oleh Bapak Soleh berserta jajaranana. Urang doakeun mudah-mudahan para panitia sing barokah sadayana. Amin. Ya Rabbal. Bager luar biasa panitia di Sigeng Legok Kampung Letik Sarebu Carita. Masya Allah, yuk Sarebu Carita loba-loba teh ngomong batu rupanya di dulu. Loba nyarita wae. Segala sesuatu jadi carita we, ngaran lagi Kampung Seribu Carita. Datang kanu hajatan, balik kondangan nyarita anu hajatan. Ece tadi kondangan teh, kondangan bara duit mayarna 50.000. Ih hanjaka gede teh nya 50.000 kondangan lagi daharna ge jeung helm. Naon helm endog dibelah dua. Dia mah ngeunah kene menang endog dibelah dua. Aing masalah nyokot tuh badag sugan aing daging goreng laja belebuk teh. Gitu-gitu aja jadi carita ada Kampung Seribu Carita. Masya Allah. Doakan kukula mudah-mudahan ieu lembur sing barokah. Amin. Ya Rabbal. Luar biasa. Alhamdulillah. Kersa pun lancar Kang Ki Ahmad Simkuring datang ka tadi kene ti asar. Istirahat di bumina Bos Madi, suguhan ku Bos Madi, ku Bos Wawan, ku aing dicekok kuduren aing geus lieur ieu ceramah ieu. Aduh, ti korot teh geus teu puguh rasaan ieu napas teh. Bau duren ongko ya bau teuy ongkoh gelo ya. Luar biasanya. Masya Allah, mudah-mudahan sing barokah sadayana. Amin. Aparatur pemerintah nu jisim kuring dipihormat kersana Bapak Lurah sinarang Bapak RW. Wabil khusus ka Bapak RT nu perlente nu kadang-kadang aya nama jadi RT capek gawe tapi tara kapake. Kabuktian lamun di hiji lembur aya pembagian bansos heug aya wargana nu teu kabagian pasti nu disalahkeun. Oh bener aya kitu mah berartinya. Aya nu sok ngomongkeun RT gara-gara teu bansos. Oh loba. Mun teu menang bansos teh bibirna naik alabatan minyak goreng. Lain cenanya RT teh anehnya teh mimiti jadi RT nepi ka ayeuna teh mimiti aya corona nepi ka ayeuna. Ya Allah, mun kabagian bansos teh ngandulurna we nu dibere teh. Aya nu ngomong kitu aya. Eta ngaranna suud. Ulah goreng sangka. Ibu hayang corona ieu diangkat ku Allah. Jaga 3M. Nu kahiji kudu daek menjaga jarak. Alhamdulillah kula satuntung corona ceramah selalu jaga jarak. Aing can pernah aing ceramah dina tonggong nini. Jaga jarak baik ulamanya. Nu kadua kudu daek make masker. Eta cenah kieu teu dipake, ayana mobil tinggalun. Kunaon atuh lain tinggal dicokot? Ah, moal kajenting darek ceramah mah meunang. Yang boleh tidak memakai masker, hiji nu olahraga, nu kadua nu keur pidato atau menyampaikan sesuatu sambutan. Teu kudu make masker sabab kudu jelas caritaanana. Ongko masker kula mah era khusus buatan pamajikan aing mah. Pemajukan tadi polototan. Abi rek ceramahnya. Mohon gelis. Ulah meser masker di jalan. Wios ku neng dipangjieunkeun. Oreng kutang da dipotong dua. Nepi ka naplok, nabi wir aing dipekel. Langsung geus teu hayang usik aing didinya mah. Hayang teh balik we urusan eta mah nya. Untungnya pamajikan kula dibawa ka dieu. Alhamdulillah. Nu katilu kudu daek cuci tangan. Cuci tangan terus 2 kali aing hiji dahar kadua ngabaso tadi teh ka dieu. Masya Allah luar biasa. Eta teh pikiran urang Kang. Hiji menjaga jarak lain awakna doang kudu dijaga teh. Naon? Maksiatna jauhan kurang. Sabab datangna bencana lain tanpa sebab. Datangna bencana itu karena aya jelema-jelema nu daek ngundang kana eta bencana. Betul. Saya punya kakak tercinta. Dina keluarga boga dulur rada ngetop. Karena Haji Roma Irama. Eta teh dulur kene kula dulur sanini jadi nyana bogan ini kula ke bogan ini. Aing nelpon ka Bang Haji Roma Irama. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Kamari maot cenah pamajikan anak. Alhamdulillah. Asih gelo mau pamajikan alhamdulillah. Lain Bang Haji, dipikir dibulak balik dipapai dirasa-rasa. Kunaon si akhir-akhir ieu teh Indonesia banyak bencana, malah ngalagu. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Aing ngapakeun saminggu lagu eta doang oge beneran. Loba teh jelema poho ka Gusti
kurang deh Bang Haji, itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba teh hayang berkuah di zaman sekarang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Loba jelema mengaku Islam tapi taraso. Betul gitu betul. Naudzu tara solawatan ngaharamkeun rojaban, ngaharamkeun murudan, berjamaah salat mangan duaan. Lamun geus nginjem duit, nu kadinya dia lagu ya. Teruskeun ulah ya. Ngambek moal. Ka tukang kirit nginjemna sajut, mayar 2 jut, mayarna dicit. Wajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyek. Aya kene panjaman ayeuna orang Islam ngariung jeung Bang Emo. Aya tahu? Aya tahu? Mangka ciri tiung lagi dareng dek wae tara lempeng. Iya sama diomekeun mucai mangke deui sia teh ngomekeunana. Dikieu-kieu tiung nambung ka nyahoan mengkok meureunannya. Naudzu cenah Kang kudu kumaha teh ngaranna ge butuh. Atuh nginjem pan teh boga dulur meureunana. Hah? Tara mere. Maneh mun dibere tara mayar aya nyaho. Eta panyakitna pan kumarek mere dulurna ge nya. Kula ge sarua. Gibah sote ngomongkeun batur, baturna jelas, batur erangeun dicaritakeun ku urang, maka eta gibah. Lamun jang contoh mah tong disebutkeun ngaranna. Ngan kula ge sarua aya bae jelema nu kitu ka kula. Kang, hampura pisan. Si acan gajian sedangkan budak rek ujian. Aya kitu. Nginjem meula duit 500.000. Bere ku kula teh ira ngagantiana engke awal bulan. Oke, siap. Datang awal bulan geus eueuh kabar. Di WA ku aing jeleumana. Assalamualaikum, Ibu, Damang, kumaha urusan urang teh? Dibaca doang checklist biru 2. Tapi teu dibales. Anjir, aing teu dibales ya. 2 poe kemudian aing tanyakeun deui, "Ibu, punten Ibu boga janji awal bulan inget henteu?" Dibaca doang checklist biru. Teu dibales keneh wae. Kati udah ditekan ku kula. Bisi Ibu poho, Ibu boga hutang ka kula dibayar moal, diblokir nomor aing harap jadah. Man eta panyakit nanya. Naudzu akhirnya kuma orang mentok geus nya jamaah sadayana ulah ka hadenya ulah suudon ulah goreng sang. Nu kadua make masker aya 2, hiji hakiki 2 majaji. Masker hakiki teh naon? Apa yang ada di dalam mulut kita di halangan tah ieu nu dipake ku eta masker hakiki. Tapi masker majaji, masker ti Kanjeng Nabi, salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya manusia karena bisa menjaga lisanna. Maka jaga lisan lamun hayang salam, hayang salamat. Maka tadi guru kula luar biasa Masya Allah. Kiai Angling Darmanya Masya Allah nyaritakeun tentang Menteri Agama. Betul, saya setuju dengan beliau. Orang ulah terprovokasi. Tapi saya juga memohon di kalangan bawah. Pan punten ya nya ari adzan teh pan syiar agama na Allah. Ari syiar agama teh pengumuman. Ece lamun turun bansos diumumkeun lalaunan kadenge moal. Ibu-ibu. Hebat teh aya bansos. Ratanya. Ya bansos ulah gandeng. Isi lurah batur ngadan. Mun teu kadenge datang moal. Mun teu kadenge datang moal. Kitu deui adzan min syairillah tina syiar agama Allah. Lamun teu kadenge suara adzan, cacak kadenge urang jarang datang. Bener tante? Awas, saya mendukung sekali luar biasa. Urang ulah terprovokasi, doakeun Menteri Agama bisi kasoledat letah kunaon. Memang benar saya pun mendengarkan video secara full nah. Tidak ada beliau langsung menyandingkan suara adzan jeung suara anjing henteu teu aya. Ngan saladina satu waktu keur nyontohan adzan jeung diakurkeun jeung nyontohan anjing. Sakitu nu nyeun umat Islam nyeri teh. Da kula mah boga hate atuh. Kula NU demi Allah nepi ka paeh kula yang jadi NU. Amin. Ya Rabbal. Ya Rabbal. Nanu dalam luhur hati-hati dalam berbicara. Minyak naik, lain diturunkan malah ngomong. Atuh ulah digoreng wae atuh. Direbus, hulu siap wae direbus. Soalnya ngadengin minyak naik, tol naik, tol aku dulu laun aing teu ka hati aing mah. Naudzubillah. Mudah-mudahan kalau tol urang nu dalam luhur sing dibere eling ku Gusti Allah. Amin. Ujian ngaranna ge ieu ujian jang urang sararea insya
Allah. Jaga lisan orang, salamatul insan pihit dirisan. Selamatnya manusia karena bisa menjaga mulutna. Ulah ukur saukur dipake ta masker, tapi naon nu kaluar tina sumut urang kudu bisa diraksa, dilarang, ku urang disaring, ulah sampai nganyerikeun hatebat. Betul. Nu katilu cuci tang, loba wud. Insya Allah. Jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu puji simkuring dipihormat para jamaah nu jauh daek ngajugjug nu anggang daek dararatang malah nu deukeut tadi keneh geus ngaraleuk. Mudah-mudahan para jamaah nu hadir sing diparanjangkeun umur, sing barokah rezeki, sing harasil cita-cita, sing tambih-tambih manfaat hirupna, nu boga anak sing saroleh-sarolehah, nu kering sing dicagerkeun, anu tani sing disuburkeun, anu usaha sing dimakmurkeun. Ya Rabbal supados teh yang kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang tarambe ieu pangajianana insya ngasata can kula ngadadar ketutung kusing atuh dijeri jejer carita hampura leuwih ti heula jauh di jugjug anggang datang kula ti Kabupaten Bogor teu aya maksad baris ngajarkeun wajah kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan. Kula apal Tangerang daerah santri, Tangerang loba kiai, bahkan aya darahna para wali di Tangerang. Tak ieu mah kula seja silaturahmi. Nu dipamri teh aya sanes barokah silaturahmi, urang sadaya sing panjang umur bari gampang mirik sinarang rezeki amin. Ya Rabbal ngeunaan kana peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksiat kita jauhi, ibadah kita jalani, pererat tali silaturahmi. Selamat dunia akhirat itu pasti. Masya Allah. Korina Muhammad Romli yang Muhammad Zaki doakeun sing barokah amin. Terus balik di heula. Oh berkat di heula mana. Ya urusan yang ku korinya. Ngadenge kula ningali status bos Wawan. Masya Allah. Barang kori Ustaz Saiful nyawer cantik. Coba aing kori aing disawer mah aku Ustaz Saiful ya nyawer. Kang Ustaznya hampurannya kudu adil jadi Ustaz mah. Ada tuh aing bisa kori mah sautik. Da kori mah kumaha nu mainkeun sona. Lamun tukang son bisa ngomel, lamun bagian kori diepekan, bari ngomong dileungitkeun efekna, diganti teh geuning nomor nanya, lamun ngomong mah nomor 2 biasana, lamun kori mah nomor 10 aing pernah bisa diajar gitu tanya. Harak tah bararagus, matak doakeun lah tukang sona sing asup ka surga. Jeung salon-salonna sing dibawa ka ditu. Atuh dan macam-macam kori alhamdulillah Kang Ustaz wingi diajar saeutik. Asa mensunkeun we bisa ya. Wadduha wal laili idza saja ma wandaka rabbuka wa ma qala. Mana ya cari datang wae. Kemudian Syekh Rajib aing nyaho cirina. Minal Masjidil Haram. Minal Masjidil Haram. Minal Masjidil Haram. Tapi anggar ununya werang karajaga. Heureuy Kang Ustaz, Masya Allah sono kula ka urang dieu alhamdulillah. Ya kori eta doakeun korina setiap yang dibaca satu huruf ngadatangkeun kaulusan ka urang kabeh amin. Sing paranjang umur amin. Mantak kula wani kitu ge da geus akrab jeung Ki Romli akrab atuh kitu deui Ceng Zaki ge akrab luar biasa leutik tapi suarana Masya Allah. Nukos awewe jerit suarana teh nya. Doakeun sing manfaat ilmuna amin. Ya Rabbal Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan oleh masyarakat Sigeung Legok. Nu alhamdulillah urang jadikeun panjang ling kana diri, panghudang kana rasa, geusan ngaronjatkeun anjeun iman takwa ka Allah Subhanahu. Ngandulur jamaah sadayana, urang kudu apal heula supaya malapah gedang kunaon Kanjeng Rasul eta make jeung di Isra Mi'rajkeun kunaon atuh ku
bantuan atuh bisa ditanya masih ngaji menang naon kunaon atuh kan sabab cek Allah na Quran mana cek Allah dulu jamaah sana walikulli syai'in sababa dan dari setiap sesuatu itu ada penyebabnya kunaon masyarakat sigeung legok daek ngalalampar di halaman musola kunaon atuhku sabab aya acara rajaban apakah unggah poe ibu ngampar di dia unggah poe aya tenda di dia unggah poe pasang salon di dia kusabab aya rajaban maka orang ngariung dina ieu tempat eta sasauyos ciri segala sesuatu pasti aya penyebabna betul pas tadi mah kula ngomong katingali aya hiji ibu ngajentul ngahurung balu ngajanteng ngaraga meneng olohok kembang kadu malotot mata simeuteun batur mah seuseulian batur mah bubungan manehna mah hulang-hulang sorangan kunaon atuhku boga pikiran isukan jadwal mayar hutang Bang Emok uyeng kana sirah teh bener teh Ibu Masya Allah doakeun nu boga hutang ka Emok kosipa bangke perkara nu haram mudah-mudahan sing loba rezeki jang mayarna geus lunas ulah nginjem kumarek lunas ana hutang teh heuh nginjem deui atuh Kang kula di mana da butuh atuh menta ka Gusti kumaha carana usaha para usaha mengusaha bantuan ku usoli nyemang kumarek barokah hirup salaki di sawah saya tangariung jeung Bang Emo yang budak paud aku berjanji bayar hutang tepat waktu pas budak paud bila temanku tidak bayar nanti aku dibunuh ke batu serangan nah uluh ingat kurang ieu rajaban kurang keur acara naon cenah tadi lancep kula guru kula ngabahas tentang bab salat memang seperti itu dulur jamaah sadayana sahabat Nabi nyontokeun kalakuan Nabi idza hazabahu amrun shalla di mana Rasul boga kapusing Rasul boga satu masalah Rasul masuk ke ganjangan salat jadi lamun urang keur puyeng kudu daek puyeng perkara rezeki duha puyeng boga kahayang can laksana salat hajat bingung milih perkara sholat istikharah rumah saloba dosa sholat taubat loba bencana sholat tolak bala ulama yang sholat langsung menang duit sholat mayat ya tadi punten Kang hiji-hijina sholat nu dipontanin ieu teh eta beneran aing mah nu eta mah langsung beres assalamualaikum langsung dibere amplop alhamdulillah eta hebatna Islam amparkeun sajadah keun salaki di sawah keun salaki dina angkot keun salaki dina bangunan pamajikan dina sajadah insya Allah datang deui cai Masya Allah nuhun kaset ini herang kabeh atuh cai teh alhamdulillah aya di suguhan mah kudu diin bismillahirrahmanirrahim Dulu China, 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 dulu China, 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 dulu China, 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 dulu China, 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 herang. Panas kene, berarti menang naheur, berarti ciri cai murah, murni di mana juga. Alhamdulillah. Kula mah luar biasa lain ngaluskeun deket jelemana bager panitia mah. Tadi kula nepi ka mushola. Kiai hayang naon ngopi naon kiai good day. Dijieunkeun anjir 11 kieu kopi nu. Jadi baras kieu kopina elu kiai edan aing kaparak disuguhan kopi itu di dieu doang. Luar biasa alhamdulillah. Aduh aya bos mah di anu bager di panitia. Alhamdulillah ya Allah ya Rabbana emang panitia di Sigeung Legok mau jadi puputon kembang kadaton panyelekan barang penting hotel nyantel dina hate ngai tina ati mun yang gigi rasa gigireun nang karak asaluhureun adeuh ieu duit katampi ngandek nambahan deui moal aduh kurang mata kau kere di dia banyak Masya Allah nuhun yang tarima coba panitia teh kieu kabeh sadunia menang teh hadroh geus
Syukur itu menang mau pun lagi. Doakan budak kadona sing barokah amin. Ya robbal nuhun kangnya. Aduh masya Allah panitia bageng bos madi ieu mah panitia ulah mangke di imah. Oke yes kayak gitu. Jeung bos Wawan alhamdulillah mudah-mudahan sadayana nu arusaha orang di sing barokah ya robbal alamin. Jamaah muyakeun ku Allah amparkeun sajadah di tengah imah keun salaki nu usaha keun salaki nu di sawah ece sing daek ceurik dina sajadah beres salaki macul nyarande nagalangan sawah pamajikan ngangkat kedua leungeunna Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa'anzirhu ya Allah kalau memang rezekiku di atas langit turunkan ya Allah kalapa ninggang kabeh beureudua sok salaki geblek aya naon ieu kalapa teu puguh-puguh murag Koreng doa pamaji diinum eta kalapana dicokot dibelah dialacaina diinum ku salakina dadak sakalaya salakina sakti mangkulang mangkuling totosna bojari kuitna ti sukma kadange dewa gagah ieu salaki ku gagah-gagahna kumisna sagede galengan lamun kumisna sagede galengan sagede kumaha bibirna coba hayu bisa pikiranna sagede sawah we beunanya wah seger deui macul deui keur macul pamajikan ngadoa wa in kana fil ardi farizhu kalau memang rezekiku di dalam tanah keluarkan ya Allah belut ngarajo sorangan insya maka Rasul di Islam miradkeun ge aya sababna naon sabab Islam mirad loba Allah nu uninga ngan ulama seueur nu ngariwayatkeunana di antarana dulur jamaah sadayana Kanjeng Nabi keur dirungrung kabingung ngambah sagala kasusah ngukuntit leuwih ka sedih karena di tahun itu Rasul ditinggalkan oleh dua sosok yang beliau cintai hiji wafat pamannya bernama Abi Thalib dua maot pamajikanana nu bernama Sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha Rasul ngabogaan sifat aradul basyariyah sifat kamanusiaan mana cirina lamun lapar kanya Rasul sok tuang lamun haus kanya Rasul oke sok ngaleueut lamun ngantuk kanjeng Rasul oke sok kulem itulah sifat aradul basyariyah Nabi sifat kemanusiaan Nabi yang tidak sedikit pun mengurangi kemuliaan baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammadun basyarun walaisa kalbashari bal huwa yakutatun wan nasu kal hajari Muhammad eta manusia lain manusia biasa cara batu Muhammad permata urang mah batu biasa masya jadi Nabi ngabogaan sifat kamanusiaan ciri kamanusiaanana mun lapar mam mun haus ngaleueut aya nu dipikadeudeuh ngantunkeun Rasul ge ngarasa kalengitan masyaallah datang lagi datang atur nuhun ieu kudu nu caritakeun tadi nah percaya teh aing teu ngabohong tinggal buat pinuh kieu 3 kopina ge masyaallah ieu nepi ka jam 1 ka jam 2 nepi ka subuh siap sampai subuh aneh jadi dia sampai subuh ya ceng ngaji mah ulah lila-lila nu penting balik menang amal ibadah amplop dua ya ulah kita tangga aya warung cek neangan amplop mah hareupeun imah we meuli 2000 ge loba ulah amplop nu penting mah doa supaya barok daripada cicing di imah mantak ngalobakeun ulang-ulang astagfirullahaladzim ya orang dia nya beletak-beletuk ngomong datanya Masya Allah ngan Rasul diuji ku Allah sabar diuji ku Allah ridho maka iya kemuliaan Rasul ditambih ku Allah daripada sekian banyak Nabi dan Rasul 124.000 Nabi jeung Rasul ngan hiji nu ku Allah di Islam miradkeun saha anjeunna Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika ya Habibi Ahmad ya Habibi Habibi Habibi
salam salam alaika habibi Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika habibi sallu ala Muhammad sallu alaihi. Oh, can nyetel pandieu can latihan. Geunaheun ya hadroma geunaheunnya masyaallah. Ngan memang aya tebakan masing-masing, aya nu resep pokokan YouTube pokokan itu. Tapi hadroma rata-rata geunaheun. Mun Cirawis mah rada gandeng cenah cuy. Hah? Hah? Ya di Bogor mah ece sudah protes. Di Bogor mah ece karena Cirawis. Mora kene di Bogor mah di mah geus kolot emaknya. Ayo luyuhan aing mah ece mora kene. Cirawis Caca jeung Caci da aing mah. Geunaheun hadroma mun Cirawis mah gandeng. Eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong emping cuhucur emping cuhucur eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong tenanaon teh aya opake berkat kana mobilkeun cau kana mobilkeun bolu kana mobilkeun kakak kana mobilkeun duren kana mobilkeun alhamdulillah. Aing nyara rambung wae minta berkatnya. Doakeun mudah-mudahan sing barokah amin. Karena hidup itu butuh dengan seni, betul. Masya. Maka di dieu dulur jamaah sadayana Rasul di Isra Mi'rajkeun seueur keneh riwayatna mah. Ngan salasa juga karena waktunya sudah malam. Insyaallah pulang matara leuwih ti sajam ceramah. Tara. Mun leuwih teh lembur aing mah hitungan kitu henteu namanya. Lamun tengah hargaan kula ka Ustaz Saiful, ka Kang Kiai Angling Dharma, ka guru-guru kula di dieu nya, ka Ustaz Tuliaman, kula salah jadwal. Kuduna ayeuna teh kula ngaji di Balaraja. Ngan ku sabab di Balaraja eueuh acara ieu teh. Jadi datang ka dieu. Atuh rek naon ka bala ngaji ge ulang-ulang teh di ditu mah. Masya Allah doakeun sing disehatkeun ku Allah amin. Akang sinarian batu mah biasana mau balik datangna peuting ulah tadi datang lain berangkat ti Iman tapi tadi itu tujuh singa Bogor langsung ka dieu sabab mau balik ka Cibinong macet cek ulah teh alhamdulillah minta tempat istirahat dibere tempat istirahat alhamdulillah tidak ge kula mau balik rek langsung ka Garut mun anu manggil di Garut nya Masya Allah langsung singkat saja di mana Rasul di Isra Mi'rajkeun lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa dipeuting di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa Rasul eta Isra Mi'raj teh di mana di masjid ka masjid lain ti imah ka imah lain ti warung ka warung lain ti pasar ka pasar tapi di masjid ka kunaon nu Allah pilih tempat masjid lain imah lain pasar, lain tempat-tempat lainna karena Allah yang nunjukkeun ka urang pelajaran sabab cek Rasul innal hikmatal Isra wal Mi'raj ta'limu li ummati sesungguhnya hikmah Isra Mi'raj pelajaran untuk umatku. Pertama Allah mau menunjukkan terhadap kita bahwasanya di muka bumi ini tidak ada tempat termulia dibanding mas benar masjid mulia teh musolah mulia teh geuning kolot balas sok ngomong ku bahasa silokana. Siloka teh naon sih Kang? Silo lamun teu dibuka serap teu kaharti, tapi mun dibuka bakal karasa. Cek kolot geuning osok geuning baheulanya ngomong ke gedung tuhur ya kali samun pagulingan ya safe trim pepetetan samia murad baling binglan jero manis prak dung tum eta golek wayang sok ngomong kitu geuningnya dalangna gedung dohor kali sambung masjid kan yang disebut ku dalang teh
gedung nu luhur darajatna masjid. Mana cirina? Jelema nu ka masjid teu meunang sembarangan dan nu head ulah asup nuju nu ulah. Tapi ka imah urang najan gedong sigrong hade dangung resep nemong digigir garasi mersi di tukang kolam renang. Imah urang bagus nu head meunang teu asup. Anu junub atuh pan junubna di jero imah meureunahnya. Betul? Ye ciri sepiting trim pagulingan tempat nu sepi ing pamrih rame ing gawe tempat anu pana urang lempang asup ka masjid kudu karena Gusti pepetetan samya murag bakal murag rahmat kanyaah Allah jang saha balimbing lan jeruk manis. Ibu apal buah balimbing lamun dipotongan ku urang congona barasiki balimbing baraha hah lima lamun eopat bingkeng berarti lain balimbing tanya 5 congona maksudna nu bakal menang kanya hati Gusti Allah jelema nu daek salat 5 waktu insya. Terus berangkatna Rasul di mana ang? Masjidil Haram. Ka mana? Masjidil Aqsa. Memeh mirot 5 tempat heula ku Rasul disinggahi. Nu kahiji Tanah Thayyibah, nu kadua Sajaratul Musa, nu katilu Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmin, nu kalima nepi di Masjidil Aqsa. Eta tempat nu dieureun ka kabeh ku Kanjeng Nabi semua mengandung pelajaran dan hikmah untuk urang sadayana. Yang pertama, barang aya Rasul dina luhureun Tanah Thayyibah kota Yasrib ngaranna, mereka cibing ngandika, ya Rasulullah, naskutu fi hada makan. 5 daya Jibril. Eureun heula Gusti sakedap di tempat ieu. Kunaon Jibril kunaon? Ieu teh Yasrib Tanah Thayyibah. Sok geura salat heula di dieu Gusti. Rasul salat 2 rakaat, perjalanan dilanjutkeun, malaikat Jibril nanyakeun, "Ya Rasulullah, apa tadi anjeun salat di mana?" "Yasrib," ceuk maneh. "Muhun, ngan anjeun apa teh eta tempat naon?" "Teu apal." "Tah eta tempat teh jaga bakal jadi tempat pi bakaleun anjeun cicing Gusti." Maksudna engkau akan Allah hijrahkan di mana? Di kota asa anjeun Mekah ka tempat nu tadi anjeun salat nyatana Madinah. Naon si pelajaran jang urang Rasul can pernah ka Madinah geus dibejaan bakal dipindahkeun ka Madinah. 1 tahun setelah perjalanan Isra Mi'raj Allah ngahijrahkeun Nabi di Mekah ka Madinah. Hijrahna jadi teu? Hijrahna jadi teu? Berarti ieu gambaran jang urang hirup di dunia ulah lalawor. Urang ge pasti bakal ngalaman hijrah pindah. Di mana Kang? Di Tangerang ka Bogor. Hayang mah pindah ka Bogor. Apa di Bogor ka Tangerang? Mangga eta mah hak asasi manusia. Tapi eta mah hijrah nu mungkin. Aya hijrah nu pasti Kang? Aya. Hijrah di mana? Hijrahna urang ti alam dunia nu karandapan ayeuna ka alam barzakh. Kabeh pasti urang bakal maut. Disitulah hirup ulah lalawora. Sabab urang ayeuna hirup di alam dun. Cek santri dunia kalimah fil madi tina dana yadu dunuan daniun kalimah isim tafdil adna nuduhkeun kana manas dunia hartina temporer dunia teh telilah kabeh ge bakal mah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. KBG mah maut. Geuning ayahnya lagu nagenya kolot ya mah ya kolot lain budak ora kolot. Namun keur ngais anak, ngais incu, sok ngelingan we ka budak mun keur mewek teh nya. Pabudak sok aya mewek tengah beuting aya. Makanya misen seurikeun pan orok mah mewekna kitu meureunana. Ya cenah ajan aya katerangan kullu mauludin yuladu ala fitra pabawahu. Ai jabang bae nu lahir kana dunya teh ngeunaan kana fitra gumantung indung bapana ai fitratum millah. Ieu mah tegasna fitra agama. Mantap kaharepna ge bab agama, lain bab ceurik lain. Cenah ieu mah gumantung indung bapana ceurikna geunahkeun atuh. Lamun aya orok teh mun hayang nyaho bapana teu kudu dites DNA, cukup cenah mewek we. Eta anak saha teu nyaho coba mewekkeun cenah mewek. Anak uing disebut balap muda ciri khas cara mana mawa seni Sunda dina dakwah atuh orok na ngahaleuang hoy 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 hoy
Sanu mewek anak di balap kadangnya tidak cerik nah genangan kene kumaha tentara tentara pan tegasnya angkatan laut angkatan udara angkatan pakaian tegas tentara mah hormat ora tegar ora anakna hoi gandeng hoi di gandeng batur gudang hoi anak tentara galak saya mah mewekna oge nu geudeun mah anak sinden hoe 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 obos wawan obos mati anu bager datang lamun ka sinden banyak masya tah ceurik dielingan kana maot kolot baheula budak mewek teh nya beda jeung kolot ayeuna budak mewek diajakan TikTok ayeuna mah hehe ieu lain kitu geulis kieu bener mah hehe ha itulah kolot gelo atuh budak dibawakeun kana TikTok mata kuat mewek petani cau gara-gara salam dari Bijay ya. Eta pan gara-gara naon TikTok memehna bener teh indungna beuki TikTok mun nyapu kudu we oyag awakna saya masih ting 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 lah mana sia teh nya naudzu Allahu Akbar ya kolot baheula mah bagus budak mewek diajarkeun kana agama wujud kidamah kok mukhalafatul lil hawadisi dibacakeun aqaidul iman rep budak teh eureun nya kota ayeuna mah lain budak mewek malah teu diaku duh anak tah teulik ae anak tati masya Allah eta budak nyeri hate ceuk teu diaku budak teh ngaulang aing anak satu geus gede dendam ka kolotna budak teh pengusaha sukses barang balik bapana keur di pos ronda keur ngopi ngalewat make mobil Fortuner mobil sakoper coba mana Jang balik Jang iya bapak ingat ngomong naon baheula anak tah eta mah ulah heureuy baheula supaya maneh ulah ceurik mantaku kula diheureuyan tidak ada kata-kata bercanda untuk suara yang menyakitkan itu sekarang dengarkan pembalasanku wahai orang tua ya budak ngabalas deh bapak tah teh ya bapak mana dikitukan eraeun benar ya ece ulah sok di anak tah budak bapak anak maneh meureunan nya duh anak tati tu tatep teuing asep ge tatep ya mati tatep ti laja koneng jahe ku sia kadinyakeun ya mati tatep ti laja timbe ti ucing timbo aing dina budak-budak teh ya kolot baheula mah bararagus teh nya boga-boga budak mewek tengah peuting diajakan sholawat insya Allah aya lagu Sunda ge tara jore kolot baheula mah dan bararagus wae cincang keling manuk cingkleng mah da cindeuteun los ka kolong bapak satar mambulen apa ke lagu eta lagu kolot cincang keling manuk cingkleng lagamna kudu ieu berarti ya los ka kolong bapak satar bener berarti apanya eta teh lagu Sunda tapi eusina alus mere pepeling jang urang kabehan betul mun diartikeun kieu cincang kelincing urang legok solear masyarakat Sigeng sing daek urang geura areling geura aribadah berang jeung peuting kanta tu ngapi ngajaring ulah hirup lang ling sing saring hudang ti peuting Bapak Haji anu bager sing saring hudang ti tapi kula ningali ibu-ibu garelis bapak-bapak karasep tukang hudang jam 3 ki hungkul geus ki ima eta lake kolor heula situ buka geuleuh
make kolor heung kudu hees wae maksudna teh udang ti penting teh rek naon salat tahajud naon sababna sabab isuk jagana pageto manuk cingkleung bakal los ka kolong sing daek osok tahajud osok lamun keur susah mun keur susah mah tahajud mun pot hayang duaan jeung salakina bapana hudang sing ngaganggu wae teh hudang beleguk atulah make beleguk nah ka salakit teh atuh bapak siapa bareng wae hudang kunaon baturan neng tahajud geus ge sorangan hayang duaan beres tahajud duaan salakina ngadoa ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin irhamna ditepak ku pamajikanna akang aya naon geulis izinkan malam ini aku yang berdoa kunaon sia ngadoa tara diijabah one kitu buktina barang sak wae akang mundur maksudna pergantian pemain kumaha akang nu amin neng nu ngadoa Aisyah bisa ngadoa bisa kira ngaji gitu punten kieu wing mah muridna Ustadzul Yaman cekang Ustadz lamun ngadoa yang diijabah sing sungguh-sungguh Kang buktina teteskan air mata dalam doa cerik ngadoa teh punang kudu cerik budak keme tadi beri cerik di barek urang tapi nya ayo gatara mulah ngomong wae atuh jaga ngajak ngobrol wae belegu akang kumaha bisa cerik ngarti teu carana kumaha kudu ngarti kana doa nu dibaca pan akang mah jelema bodoh teu bisa bahasa Arab ku Sunda we ngadoana di imah ieu emang meunang ngadoa ku Sunda meunang Allah mah ngartieun ieu daripada siara panara-panara teu karti ku sorangan gatara ngomong wae atuh jaga ngajak ngobrol wae belegu ora sia isu-isu kana beres salakina ka tukang siap aing mundur lah oke aminannya Kangnya ya siap cerik kumaha engke aing cerik nama mewek sorangan pamajikanna diharu ya Allah ya Rabbana salakina ngintip wah bener mewek ya tong goda wae belegug ulangi deui ya Allah digoda bieu mah doa ulangi deui aing mah teu kaharti ya Allah ya Rabb dipikir dimulak balik cek salakina aing takara ka doa kieu aing dipapai dirasa-rasa bener ya Allah abdi mah teu bohong rumah tangga tiba rajang manehna teh jelema mana iya ya sama aing dibabawa belegu dimimiti bobogohan nepi ka loba anak ya Allah balangsa cek salakina najis amina oge siapa yang ngadoa sama nyinggung aing da mah usahakan neng mundur aya naon Kang pergantian pemain maksudna akang nu ngadoa maneh nu amin maju salakina pemajikan mundur siap neng oke tapi neng udah dibawanya becik sih eta mah akare make bahasa Sunda moal akamat Indonesia kunaon Kang NKRI harga mati we akang hebat iya dong bener salakina sarwa edana tengah peuting ngagejerit Tuhan penguasa jagat pemajikan nongkrong aing amin ulahi terimalah doaku ini cek pemajikan rek amin asa wauh aing asa pernah ngadenge di nu hajat ieu mah naudzu udang tipe ting sholat tahaj sabab isuk jaganing paketo manuk cingkeung bakal los kakol naon maksudna kita akan wafat ruh nu aya dina awak urang bakal mangkat ninggalkeun ruh ku padung rap ku lembah katindian tanah berem nyangkola dalam barjang ngaringkuk di alam kubur poek mongkleng butarata ku poek na harita hayang neuleuh corok sorangan we walaksana kahalangan ku amal doraka waktu hirup di alam dunia nireca tina ajaran agama geus kitu rek menta tulung-tulung kasaha menta tulung ka di jero kubur aya teu nu maturan aya amal sorangan soleh engke soleh mau amal saha bingung amal sorangan rek soleh rek salah pasti
dibawa pan teh urang teh ditalkinanya ku Kang Ustad Lukman, ku Ustad Saiful, ku Ustad Ahmad, ku Kang Kiai Ahmad ditalkinan ya hidung bin kereng lilir urang teh di jero kubur teh karak urang sadar dina kitab Qurtubi jilid kahiji dicaritakeun pertama kali kejadian jero kubur naon ibu aya nu ngaranna jepitan alam kubur sakali doang eta mah jangan bager soleh jepitan kerinduan bumi ditincak dipakai ibadah atau henyana minta izin ka Allah hayang mereka genah ka urang nalika urang geus asup ka jero nyana eta jero taneuh tapi jangan doraka jepitan kesiksaan disebut hufrotan huffariniron taman ti taman narakana terido tanah ditincak ku jelema nu sok maksiat maka bakal disiksa digencet hancur awak urang nauzu karak urang sadar di tempat naon ieu kula di mana ieu kula ka mana jalan saha batur kula batur ngomong geuning eueuh tiris asa wa pisimutanana aya teu nu mawa selimut ka jero kubur sama oge dibawa deui hareudang asa wa pikipasanana keung asa wa pibaturan hirupna di tempat naon ieu kula Gusti mulai tah urang nanya Kang ce kadulur urang mana dulur kula anak kula harta banda kula pangkat martabat kula nepi ka kula pasea jeung saudara alabatan harta banda pasea jeung baraya alabatan pangkat martabat geuning ayeuna mah eueuh bere kasempatan kula hayang hirup deui mana kalimat Qur'ana qala rabbirji'un ya Allah balikeun deui Gusti dibere moal kula rek salat kula rek sedekah kula rek bager kula rek taat ampun Gusti kula ampun barang keur ngajerit baratan langit waciak baratan jagat sasaduka nu agung nadadakan makawasa datang amal urang maturan ka urang sadayana alhamdulillah saha eta kaula salat anjeun asup salat siap bos asup salat bray caang barja urang nuhun salat geuning kumaneh mah jadi caang beungeut jakos lampu pan sia sok tahajud sok ibad saha deui eta kaula sedekah anjeun asup dakoh asup sodakor geuning sama abu-abu baheula sia keur ngabangun mushola Huzzatullah eta mere naon semen tah aing semen warna abu-abu alhamdulillah eta saha deui di luar geuning leutik sareukeut kitu naon geuningan naon paku emang kunaon paku rek datang keur sia di dunia dipenta sodakoh jang mushola hese tapi bagian geus beres musolah milu mandi jadi musolah pas keur mandi sia teh bingung ngagantungkeun handuk balik heula nyokot paku kus jadi palu eta WC na eta paku manfaat jang batur mun rek kudu teh nyimpen kopiah tah aing paku jadi amal sia nyaho kitu mangke mas sajadah imam ku aing di pakuan asli goblok sih eta mah eta saha geuning lonjong hejo kaula sedekah anjeun geuning lonjong hejo kerajaban merena lontong sia baheula daratang ce eta amal teh maturan urang eta geuning saha warnana merah jeung biru duit panitia nu dikalungkeun ka Ki Aang balap muda wih langsung datang dua malaikat munkar jeung nakir galak si eta mah marrobuka sholat langsung langkung tong galak teuing dia malaikat saha maneh wani ka aing aing penjagana ieu main boga tugas ya ti Allah mana surat tugasna aya bacakeun ku maneh surat tugasna hareupeun aing cuk mun kana kira oke ku aing dibaca al yauma nakhtimu ala afwahi wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun naon artina cek mun kana kir teh al yauma dina pada harita nakhtimu bakal dikunci pada hari tadinya berarti ayeuna waktu balitunganana nakhtimu dikunci ieu sungutna mai wa tukallimuna aydihim nu bakal nyarita amal perbuatanana yeuh kula amal perbuatanana rek nanya naon dia ka kaula masya Allah
Geuning sia mah leuwih galak ti aing cicing sok aya nya naon. Marra buka gampang. Allahu akbar. Salat tuh bakal nembalan. Wa ma nabiyuka saha nabi maneh? Osok muludan, osok marhabaan, sholawat osok. Tah sholawat urang bakal datang ngabejaan nabi urang Nabi Muhammad. Mantak lamun sholawat teh sing khusyuk. Mau sholawat bibirna ngecewes ngomongkeun batu. Ya Nabi salam alaika datang WCS na. Ya Rasul assalamualaikum waalaikumsalam salam ya Allah sia meniruas sugan teh saha alaika teh mana sia kada datang wae kieu ya Habib nyalapan lapakean keur beurang geus rada loba aing salam alaika cie bajuna anyar deui shalawat menang ngahutang nya ti positif tuh munah wae ngahutang arisan dibayar ku aing alaika ya Nabi tapi cincin mana leungit hiji salam dijual ku salaki aing alaika jangan salaki mana ngajual cincin ya Rasul biasa rek kalau mancing salam emang aya keneh perlombaan mancing aya alaika sok meunang tara laukna tara meunang ayeuna mah laukna mah lake master ya Habib salam geus kitu ngomongkeun batur alaika deuleu itu jebak rak datang sholawat mana tuh parak datang tuh mana itu ulah kusungut tuh kaduluan lah itu tunjuk mah melotot ka dieu ya Nabi ulah daek ngaji deket manehna salam maena mah sok nyokot berkat tilu alaika kadang-kadang berkat batur colong kumahena ya Rasul geus kitu awakna boketekin aja vitamin naudzu wa ma imamu kasaha imam anjeun Al-Qur'an usuk dibaca Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi wa ma ihwanu kasaha dulur anjeun tah mantak sing akur jeung dulur silibera jeung baraya ulah parasea jeung tatang ke eta nu bakal diaku dulur teh nu tahlil nu haol eta wa ma kiblatu ka mana nyarep mun sok salat mah apal kakak Ka'bah. Kumajak malaikat Nuh, naumul arsy. Tidurlah kamu seperti tidurnya malam panganten. Jang saha ieu? Jang jalma nu tukang ibadah. Kumasalah jeung jang nu doraka sabalikna. Datang amal lagi jalore. Bejakeun ulah. Ambak moal. Asinggung moal. Gua lalak datang lagi. Saha warisan nu teu dibagikeun adil ku sia baheula. Aing mah lain teu adil pan aing mah anak lalaki panina kita paroid oge ari awewe masa tengah ti lalaki ngeunah sia muka paroid lamun bab alus hungkul bagian kalau sia kerjanya boga hutang teu dibayarkeun ku dia tangkurang sia haram jadah mendingan sia mah galak cicing ulah galak-galak balitungan di waktuna ieu kumpul urang eta saha deui bansos nu teu dibikeun ku sia haram jadah sia sia mah garalak kabeh eta saha duit BL teh dipotong 50.000 sia bahaya tuh eta saha geuning leueur lalesang kitu minyak kalapa nu ditimbun ku sia haram jadah bisa antang kurak dia dieueuh-eueuhkeun majarkeun eueuh minyak goreng ku sia disumputkeun ayeuna kaluar babarengan olebatan daftar sakola nara naik hargana ge bimoli 57.000 ayeuna bina pun moli Sania mah 54 murah keneh itu. Nauzubillah. Mudah-mudahan orang masing menang husnul khotimah. Amin. Ya Rabbal. Berangkat dari Kanjeng Nabi tempat kedua Sajaratul Musa katilu Bukit Tursina opat Baitul Amin 5 Masjid Aqsa mi'raj ka Gusti Allah keur mi'raj ditinggalikeun ku Allah ka kawasaanana. Naon sababna? Sabab memang tujuan utama Isra Mi'raj apa? Linuriyahu min ayatina. Akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami bakal ditinggalikeun ka kawasaan Gusti di antarana dulur jamaah sadayana Kanjeng Nabi ditinggalikeun ku Gusti Allah aya golongan manusia nu ngaurkeun satu kali benih barang diaurkeun sing horeng eta papelakan langsung jadi harita keneh bahkan bisa dipanen harita keneh beres dipanen ku Allah langsung dijadikeun tanpa melak sing horeng bisa dipanen harita keneh dijadikeun deui dipanen deui dijadikeun deui dipanen deui dijadikeun dipanen
Saha itu Jibril? Umat engkau wahai Rasul. Umat kula nu mana Jibril? Yujahiduna fi sabilillah. Mereka umat engkau yang jihad di jalan Allah. Ku nyawana Jibril. Kalau memang nyawa dibutuhkan untuk membela agama Allah, dikeun nyawa urang jang melaan agama Allah. Kan Indonesia mah Islamna keur aman, lain keur perang. Maka lain nyawa nu dibutuhkeun jang agama ayeuna lain. Ulah salah persepsi, ulah salah tingkah. Rame kamar ieu nya anu jihad di jalan Tamrin. Di mana eta hadisna jihad di jalan Tamrin? Jihad mah di jalan Gusti. Ieu mau di jalan Tamrin. Ngabledugeun maneh, ngaku Islam. Nu paeh Udin, Pepen, babaturanna keneh nu parahna oge. Nu kitu jihad apa lain? Jihad apa lain? Jahat nu kitu mah. Islam itu rahmatan lil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan turaqibu wa tunashidu wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila idinil Islam wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila idinil Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turaqibu wa tunashidu wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila idinil Islam wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila idinil Islam wa izhari syairi ala tariqati jam'iyatin nahdlatil ulama wa izhari syairi ala tariqati jam'iyatin nahdlatil ulama wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turghibu wa tunashidu wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila dinil Islam wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila dinil Islam. Allah Allahu Allah sabit wansur ahla jam'iyah jam'iyah nahdlatil ulama li'ilai kalimatillah jam'iyah nahdlatil ulama li'ilai kalimatillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli salatan turghibu wa tunashidu wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila dinil Islam wa tuhammisu biha jihadiyya wa ila dinil Islam. Sallu ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lantas Ustaz naon atuh kudu jihadkeun namun harta memang can waktuna dibikeun Ustaz. Aya naon eta suka tanya kalau tek duit ka aing deui. Geus pede aing kitu wae nyuka duit tanya. Jang hadroh, mantari aing ngomong hadroh dibere can kamu nya bere can gitu. Bagi dua saya jangannya rugi aing ngomong. Masya Allah. Kula mah para cek Ustaz nyawa can dibutuhkeun yang menan agama Allah. Can ayeuna bada lain aya Islam keur perang di Indonesia. Lantas apa yang harus kita korbankan jihad di jalan Allah? Harta. Pesantren keur dibangun, bantuan. Majlis keur dibangun, bantuan. Rojaban, bantuan. Ieu mah datang rojaban panitia ngider, ieu mah ditulakan. Jujur wokan si wakang. Assalamualaikum, oh nembak cucu. Assalamualaikum, buak di jero. Jelemana areueuh. Eta saha? Ieu mah juri. Nu parah mah bapana, kita ngabohong ka budak. Budaknya jujur wae. Can, mau nanyakeun bapak, bejakeun bapak eueuh. Bapak rek ka mana? Nyumput di dapur.
Ya bapak siap, datang panitia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bapakna mana? Cek bapak ge eueuh. Cek bapak. Kira ngomong nak bieu pisan. Kayak gitu bapak siap mana? Itu nyumput mang di dapur. Ulama sieun balangsa kang dipake sodako teh. Bal yazdad balik tanambahan. Sodako mah bakal nambah. Naman kulama teu boga harta, tanaga beres acara beberes sakukeun majlis tempelan insya. Ulama teu boga tanaga pikiran korbankeun. Ulama teu boga pikiran gelo urusan itu pikiran mah. Berangkat deui Kanjeng Nabi ditempokeun bae ku Gusti Allah. Aya isi nu geulis kawanti-wanti endah maliwana geulis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat. Pamun tenang ngadaun seureuk bibirna ipis di jeruk sapasi gadona geus dok sapotong pangamulir kuwung-kuwung halisna ngajaler pae. Mun ditili ketigigir disawang ti tukang ditetep ti hareup. Rasul ningali aya awewe nu geulis tak kabina-bina ngan hanjakal wajah geulis tapi ancur awakna ti leuheut ti tina beuheung kana dampa suku ruksak kulit jeung tulang eueuh dagingan. Mahia Jibril saha itu? Umat anjeun Gusti. Umat kaula nu mana nu tara salat rajin salatna, nu tara zakat tong zakat Gusti sataun sakali sedekah nyana mah unggal poe. Tara puasa Jibril, oh nyana mah ulah bulan puasa Gusti, Senin Kamis tara tinggaleun. Sugan eta we tara ngaji Jibril, di Senin ka Minggu tara balik pun ngaji Gusti. Atuh geuningan Jibril kunaon ku Allah disiksa eta awewe deudeuh teuing wah beungeut mah halus geulis Jibril awakna ruksak sedang cek maneh salat osok zakat sedekah ge rajin puasa Senin Kamis malah Gusti tara tinggaleun. Kunaon Jibril eta awewe disiksa? Kunaon atuhku cek malaikat Jibril aya dosana Gusti. Naon dosana Jibril bejakeun ka kula bejakeun nek dibejakeun ka umat kula. Dosana teh nyaeta kieu Gusti eta awewe teh keur hirup di duniana tara daek maturan salaki lamun keur dahar Gusti. Aya nu kitu. Loba. Salaki ngajak dahar teh didenge eta mah. Geulis aya naon Kang dahar yuk sebab kene tos nyeblak tadi dihareup aya nu kitu aya wah cek ustad oge nya di dieu mah ibu-ibuna balager ka salakinya asalkeun salakina loba duit mah bager bae di dieu mah nya pipina ge diwedakan keur loba duit panonna ge diset biwirna dilipenan kelekna ge disemprotan ngomongna ge mane cacadelan ogo keur loba duit mah nya awak disemprot ame salakina atoheun kudu loba eta mah dikumbang bae di poe tara ulan salakina datang ogo manja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon geulis? Anak ae ti. Naon? Anak ae. Bae sia ka mana wae. Kuat anak ae atuh. Teh salakina ten engko euli endun. Aon? Mese rokok meuli udud. Entan ten entit. Hah? Entan ten entit. Nah, sia tata titit gitu atuh. Pujal atas saeutik. Garuan. Ciwit ku salakina. Mah uat tiwit ae. Ciwit teh keur loba du. Salakina gawe di Jakarta balik saminggu sakali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Keluar pamajikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang, ada apa sayang? Seminggu loh kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon? Hono idan duli empap. Hah? Hono idan duli.
Hai sia, sono kacidani nu sekali. Apakah kau tidak berdusta Rika? Tidak Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku Rika? Cing cendrok muka. Naon, kancing ngecopot androk ke muka. Ibu-ibu ayang ke surga. Ayang ke surga. Surgana seorang istri ada pada ridho suam. Mun salakina ridho Allah bakal ridho, bakal menang sur. Kumaha awewe teu babari ka surgana lamun daek nyium tarang salakina pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Komo mun salakina hideung mah anggap boga Ka'bah di imah pacorok unggal subuh gugur dosana kabeh insya punten ce mah ibadahna teh babari sabenerna mah babari lain saukur ka Allah ngabungahkeun salaki ge ibadah awewe mah. Bahkan pun awewe atau seorang istri lamun keur ibadah ka Allah yang sifatnya sunnah berbenturan dengan keinginan suami gelahkeun ka hayang salaki eta murahna Gusti Allah teh kanu jadi hambana bageur Allah mah luar biasa betul tuh beceger salat duha wajib apa sunnah sunnah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin cek salakina geulis akan ngarek mangkat gawe hayang ngopi heula lumpat batalkeun duhana jieunkeun kopi salakina ulah ibadah teu make ilmu Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin geulis akan hayang ngopi arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kopi neng ihdinas siratal kopi al mustaqim itu teh salah pas tuh keur ibadah padahal sunnah ngaheulakeun ka hayang salaki mah wajib beda lamun keur ibu wajib salat lohor dikira salaki cicing teruskeun salatna ai duha mah sunnah ieu langsung sampeurkeun ka salaki kakang Gatot Kaca mangga gerang ngaleut nuhun geulis minum deui bismillah. Kunaon kopi teu diinum kopi mah kudu jeung wudud berarti nginum na irak turun ti panggung saenggeus nyuguhan salaki duha deui kang kula mah sok sangeuk mun keur duha kaganggu sangeuk duha deui kajeun poe harita mah teu kudu duha ku nyuguhan cai sagelas ka salaki fadilahna pahalana sarua jeung salat sunnah 200 rakaat pernah ibu salat sunnah 200 rakaat bawa ka ibu aing can pernah dah urang mau lawak ka 200 rakaat balaga deh nya 2 tilu we heulaanan mushola hujatullahnya mushola hujatullah ieu salat tarawih bara rakaat dia bara 20 bara 20 tilu 2 hiji 2 hiji ge berarti witirna hiji namun 2 tilu witirna til mun 25 witirna lim mun 27 witirna tuj witir itu boleh berapapun asal ditungtungan ku hiji eta ngaranna witir eueuh batasan rakaat ngan umum biasana mah urang 2 tilu bener kula 2 tilu antuk kang tetangga abdi mah 11 ajeun 11 ge bener 2 tilu bener nu teu bener mah nu tarawih geus kitu we riweuh lain cenah di hujatullah mah di ditu di Sigeung Legok tarawih teh 2 tilu pan NU di dinya mah di perumahan mah 11 Muhammadiyah berarti ari maneh teuing da mah tarawih tah sia nu bingung tarawih dah ngan panyakit nu 2 tilu ya biasana sok hayang imam nu rada gancang 2 rakaatna loba meureunanya sok Ki Romli suarana geunaheun teu qorina geunaheun teu kita imam tarawih gaya qori da moal aya jamaah tuh imam malam pertama manggil ustadznya nyata Haji Romli qori internasional Timbris ibu-ibu wah beres subuh tarawihnya Bismillahirrahmanirrahim coba bapak ngarokok lah kaburu ya barusan batur tarawih bapak mah ngarokok beres can karak ya kana buru mun beres bejanya oke siap
beres dia tilu batang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ngabuak sorong nu ngarokok paehan. Paehan rokona di Jerman. Beres mayahan rokok talakbir Allahu Akbar talakbir kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sukan main pindah ti rego aing mah urusan aing. Main tarawih Yasin aing moal sahur urusanana ya. Da pasti dicarekan ku DKM oge atuh. Yai, mun maca Yasin. Aing suka teh di Mekah, lain di Mekah ieu mah. Harunya tuh loba petani cara rapil nya moal isukan mah. Umumkeun ku DKM. Jamaah kepening tarawih deui nya Ki Romli mau maca Yasin. Nyo siap. Malam kedua tarawih. Aya ibu-ibu tanu centil ngomong. Kamari. Baca salat mah heula aing marek nyumput di tukang. Orang sieun Yasin aing mah. Nyumput dari tukang kieu we nya. Baca salat heula dingikeun mun Yasin aing kabur. Kumaha mun teu Yasin aing ngiluan. Bener eta mah malam kedua Ki Romli geus diajarkeun ku ustaz ulah lila teuing bener pendek Allahu Akbar cono duaan beujeu pondok ayeuna mah kamari mah kamari mah panjang ayeuna pondok pan dicarekan ku ustaz hayu tarawih ceuk heula aing mah bisi Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Yes. Ieu mah ojo ganca. Kaburu nonton Ikatan Cinta. Sakuno kana tipe we pikiran teh uyan resep ka Ikatan Cinta. Sol filmna kita anggus-anggus. Sugan teh aing mah si Elsa geus beunang teh tamat film teh. Depan si Elsa nu ngabunuh si Roy teh si Andin ieu, pandendamna ka si Andin baheula salah paham. Akhirnya si Andin mewek wae aing terus si Elsa. Terus di penjara si Elsa datang nu jahat si Irfan mamangna si Andin, jahat ka cida si Irfan teh rajin samit-amit aing. Kesal si Irfan teh dendam ka keluarga hartawan Al-Fahri. Gara-gara sahabat bapana si Aldebaran beula nabrak indungna si Andin. Kecelakaan teu tanggung jawab ngambok si Irfan dendam minta si Jessica anakna. Supaya ngawasi keluarga hartawan, si Jessica diperkosa. Diperkosa ngakuna ku si Dennis pada aku si Iqbal anak mana sorangan pan melegung gitu aing kumata kesal coba salah aing mah si Esa boga anak si Kesya ngarananya ngokuna anak si Nino pada anak si Riki si Nino nanti nyawan belongan si Nino aing mah datangnya pada anak si Riki eta baheula ke di hotel di Sarean ku si Riki bener teu aing mata kesal coba teh si Randy eta jeung si Kevin nikah jadi teu coba eta bobogohan lila teu nikah geus sampai teh kamari mah Sirena leungit ka Pangican. Hah? Oh aing barapa teu nonton ieu nya. Masya atuhun Imam Gancang mah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baca Yasin mah teu nyaho ieu mah Gancang buah-buah mah Yasin. Hayu salat yuk. Coba dengiklah Yasin tuh coba. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Baca waqi'ah. Kunaon waqiah dulurna Yasin. Waduh subuh deui wae urusanana ieu mah. Urang mah teu bisa sabar pada ca Allah kumaha wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha dan perintahkanlah keluargamu untuk salat dan sabarlah dalam mengerjakannya. Salat sing sab. Berarti Kang ulah mun teu amun Gancang teu sabar. Gancang ge teu nanaon. Ngan ulah gancang-gancang teu mahrot tajwid tumaninah perhatikeun teu naon digancangkeun oge diwason. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Tah jam 8 saparapat beres. Imam mulai jam 7 lewat 5 geus bubar kabeh jamaah. Aya di mana tarawih teh amat imamna racing. Bener eta imam barang didengekeun diintip teh bener gancang jasa eta mah. Allahumma shalli ala Muhammad Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bisa puasa man. Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma Muhammad. Muhammad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Iya. Assalamualaikum. Beres taraweh ninin arutah. Mak kunaon mak mabok taraweh. Ring mabok aing ruku imam sujud. Aing sujud imam balik melegung natenya. Naudzuh. Tungtuna mah imam nu bener bacana teu kapake. Imam teu dararatang. Jamaah puyeng, saya imamna teuing aing bingung. Teu dararatang. Pusat ka mana? Wah. Salaki mana imam? Wah, salaki mah salaki kakarak. Atuh kumaha teu nyawa aing oge datang RT. Non siri wa amat Pak RT, teu imam, tenang aya RT. Maju ka hareup RT suka teh imam hoing pengumuman ya RT. Jamaah mushola hujatullah, kusabab imam teu dararatang mangka tarawih diliburkan. Ibu-ibu ngacung, Pak RT, punten, manya kudu libur. Eueuh imam, ye tiada rotan akar pun jadi. Eueuh imam ustad RT maju. Ulama apana kuliah jeung kuruh geus make. 2-3 rakaat tong ganti-ganti kuliah kuruh. Jamaah setuju daripada libur maju kuliah kuruh. Allahu akbar RT. Lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Menang genep rakaat salamet ya RT. Rakaat ka-7. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Barang maca kuliah budak leutik ka gua. Pasti kuliah deui. Kira aing maca naon atuh ya nya. Ibu-ibu cie yang mau kuliah pikir-pikir. Saya teh moal aing moal kuliah ganti RT. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada. Ya ka mana sambunganana ieu nya? Abi lahabin wa tabbat. Eueuh sambunganana ieu. RT mewek di hareup. Awad yada. Abi lahabin wa tabbat. Goblok eueuh sambunganana. Mewek kita diharap eta. Cek jamaah ganti teh teu apal mah ganti. RT ganti bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Aduh pasti kausar deui ya urusanana ieu. Inna kunaon ngadada Quran aruboh sambunganana ieu. Inna bapak-bapak lillahi teh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Barang ngaliak makmum sajajar maot kabeh. Naudzuh. Geus jam 12 tuh. Oh bener jam 12 wing datang tanggal 20 balik tanggal 2 hiji aing ceramah 2 poe aing bisa aya. Intina jamaah saya da salat mah tadi guru urang geus yeuh nya. Yuk beresna ieu rojaban tingkatkeun iman takwa ka Gusti Allah. Malah mandar urang saya menang karidoan ti Gusti Allah. Amin ya robbal. Wa kun akhili mubtadi musammihan wa qulil islahi fasadi nasihan wa aslihi fasada bita'amuli wa in badihatan fala tubaddili. Bobona sapanon carana sapakan bobot pantimbang tara juga puraning rahayu jadi kali kabuk kembang pinitik sinabaran sari-sari permios lain tesono amitan dan bosanan kawungkuk waktu kaugur kuatan. Lamun aya salah kata-kata kula eta memang datang tina kabodohan kula. Lamun aya bener eta petunjuk ti Gusti Allah. Kurang langkung nyuhunkeun dihapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.